tukang dagang. Saat ini pada malam hari ini ada kesempatan mata dua memandang kepada alim ulama, ka kiai, ka ustad, ka ajengan, maka dari pandangan tersebut Allah akan menjalmakan satu malaikat yang dimana tugasnya menghodami ngabaturan, tugas nepikeun ka turun ke alam dunia hasil pandangan orang dijadikan malaikat hingga yaumul kiamat. Malaikat tersebut terus-terusan meminta ampunan atas dosa kita. Untung teu katakan bolodongkeun panon ieu ka jelema anu aya di hareup sebagai penceramah, sebagai alim ulama, sebagai kiai, tetapi tidak habis sampai di situ. Walaupun memang hari ini pada kesempatan malam ini saya berdiri, saya duduk di hadapan ibu-ibu, di hadapan bapak-bapak, belum tentu alim, belum tentu ulama, belum tentu kiai, tapi minimal setidaknya apa yang saya sampaikan itulah cerita, itulah hadis, itulah qala, itulah apa-apa yang ditentukan oleh syariat agama. Makanya ketika seseorang berilmu agama baik dalam satu bidang, nah itu dikategorikan orang alim. Lamun aya jelema nu hafalanna ngan ukur bab hungkul, maka termasuk jelema alim. Mun aya jelema nu hafalna bab salat hungkul, maka termasuk kategori orang alim. Lamun aya jelema nu hafalna bab puasa hungkul, maka kategorina orang alim. Makanya ketika ada orang yang alim yang mengerti agama, urusan apapun itu, ketika mata kita memandang terhadap alim ulama tersebut, maka dijelmakan oleh Allah. Allah membuat, Allah membikin satu malaikat yang tugasnya sampai kiamat meminta maaf kepada kita. Untung teu daek teu. Berarti sadayana nu hadir di dieu sebelum mata dua memandang terhadap saya pribadi, di sini ada guru kita, di sini ada ustaz kita, di sini ada alim kita. Nah, berarti lebih dahulu tadi malaikat sudah Allah ceritakan kepada kita semua. Geus aya digigireun ibu, digigireun bapak, digigireun ujang, digigireun neng teh aya malaikat. Tugas malaikat menta hampura, menta diruntuhkeun, menta digugurkeun dosa pertama balik nepikeun ka hingga yaumul kiamat dihitung pasti diampura Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nah, aya catatan syarat singkade. Ketika malaikat sudah dijelmakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dari akibat mata kita yang dipandangkan terhadap alim ulama, syaratna ngan ukur hiji tong maksiat, tong doraka. Mulai daripada hari ini, dimulai pada malam hari ini, dimulai pada mata ini memandang dengan tulus kepada alim ulama, syaratna tong maksiat, maka nepikeun ka yaumul kiamah dijamin dosa urang ti mimiti balik hingga sampai wafat dihampura Allah Subhanahu wa taala. Dan teuing ieu kira-kira balik di dieu pertanyaan anak. Hayang salamet setelah kepergian, setelah selesai, setelah bubar acara ieu, hayang menang jaminan di Allah Subhanahu wa taala, hayang menang surgana Allah agar supaya urang terbebas tina dosa. Ngan ukur dua berarti hiji balik di dieu ulah maksiat, kaduana balik di dieu langsung wafat. Nu mana kira-kirana? Mana kira-kirana? Araya nggak suka sudah tuh. Syaratnya dua. Setelah bubar di majelis taklim yang agung ini, ada dua alternatif, ada dua pilihan. Satu, pertama tidak boleh maksiat. Kenapa? Karena setelah dijadikan malaikat moal betaheun cicing ngagendengan jelema anu berbuat maksiat. Sementara gandengan urang dijadikan ku Allah malaikat itu meminta ampunan. Ampunan yang bukan ampunan merupakan satu jalan yang dimana dia akan melakukan ke depan, tetapi ampunan yang mana ampunan tersebut untuk dosa-dosa yang hilap ke belakang kita lakukan. Nu poho ka tukang urang dipigawe, nu sengaja ku urang dipigawe saencan di majelis ieu baheula kamari tahun kaituna. Nah makanya dosa tahun-tahun zaman dahulu, dosa pembohong, dosa ngagorengkeun batur, dosa maksiat munkarot dan lain sebagainya, malam hari ini kita semua digugurkan oleh Allah Subhanahu wa taala atas permintaan satu malaikat nu ngahodaman urang. Jadi para santri mun rek miara kodam sabenerna mah gampang, teu kudu dijajah urang wirid. Ulin we ka imah kiai, tempo beungeut kiai geus aya hodaman malaikat. Ngan kade ulah dititah melet. Suri ulah dititah rata-rata santri mah gitu, santri mah setiap boga amalan pasti ditujukeun teh ka berweke. Nyaho berwek, usung berwek. Nah, malaikat tersebut itu jadi khodam kita.
Makanya kita itu termasuk golongan orang yang terus ini sebenarnya bukan tidak biasa, karena memang suara ieu teh unggal poe dianggo bangsa, unggal poe aktif suara ieu teh siang malam. Komo bulan mulud mah bah, mulud rajab cair. Aslina tiap hari ini, karena sejujurnya saya sendiri sebenarnya ceramah itu bukan merupakan satu target tujuan, tetapi merupakan sampingan. Karena keseharian pribadi abdi di Pondok Pesantren Kalisongo Cikadu ngadidik urang kali santri. Ari palebah nangtung ieu mah geus teu aneh. Mun ceuk santri mah geus kaliwat ngageter nage geus kaliwat mah geus kaliwat. Geus eueuh rasa era, ngan ari di deuleu urang kumaha kieu mah tetep we aya grogi saeutik. Komo ditempona ku parawan. Nyari palebah ku nini mah aing teu serem keur kitu. Geus biasa gitu. Ya ku palebah ku parawan udah rilis ya. Ku ABG. Tetapi mau tidak mau wasilah kalian mendapatkan satu malaikat yang dijelmakan oleh Allah Subhanahu wa taala daek teh daek aing teh kudu cicing di dieu bari dideuleukeun. Atuh paneu moal keuna meureunna hadis tersebut. Cuk tadi lamun jelema nempo kiai pandanganna papariha biha, mendatangkan kebahagiaan, lalu malaikat dijelmakan sebagai permohonan untuk dosa kita. Lamun eueuh kiaina kira-kira rek neueuh saha? Kira ku aing tukangnya ka tukang gitu. Nah makana daek teu daek kikieuan teh merupakan satu kewajiban. Nah hadirnya kita di majelis taklim kieu seperti kieu, walaupun memang ada kalanya hukum mengatakan ada larangan, ada kalanya hukum tidak bolehkan melihat sesama lawan jenis, apalagi yang bukan mahram. Itu haram, jelas. Tetapi saat ketika kita menjelaskan satu bagian daripada syariat yang dimana penjelasannya itu mengenai tentang fardu ain, jangankan melihat nyabatna ge teu jadi masalah kalain mahram teh. Asal fardu ain, makana ibu hampura ibu. Jika ibu senang ke majelis taklim, jika ibu senang mendatangi majelis dzikir, awas hati-hati, ibu tidak bisa serta-merta mendatangi majelis-majelis agung sekalipun tujuan ibu mencari ilmu, sekalipun mencari keridhaan Allah. Orang yang sudah memiliki suami, keridhaan sebelum mencapai ridhonya ilahi, ridhonya Gusti, ridhonya Allah, teangan heula ridho salaki. Lamun ibu arek ka madrasah, Bu, apapun yang diniatkan ibu, langkah bagaimanapun, sebaiknya tujuan kita yang dilangkahkan mulai dari rumah hingga sampai tujuan, walaupun datangnya ke majelis taklim tanpa izin salaki, dilaknat Allah. Terus itu lain beda mati. Kakarak saumur nangtung, saumur ceramah, kakarak diemprakan. Kakarak aslina di dieu mah berarti meureun kiai teh dianggap japati. Haram, tidak boleh. Ada laknat. Laknat itu bukan ajab. Laknat itu bukan siksa. Laknat teh lain awak diduruk ku seuleuh. Minimal laknat yang berlaku di alam dunia itu mulai daripada ibadah yang kita lakukan, mulai daripada langkah yang ada di dalam laknat Allah moal diterima ke Allah Subhanahu wa taala. Eta disebut ngalaknat teh. Rezeki terhambat. Apapun tujuan terhambat ku sabab laknat. Jadi ulah ngabayangkeun laknat Allah turun seuleuh di luhur ka urang. Nu disebutkeun laknat teh hilang keberkahan. Apapun langkah kita, apapun tujuan kita, sekalipun ibadah dedekulan, ketika ibu dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala, maka moal diterima amal peribadahan urang. Terus tina Ustaz ujang ari ibu teh pan sok ngaji. Salakina ge tara aya di imah bebeja. Izin dulu. Beunangkeun heula rekomendasina perizinan suamina.
Naon sababna Allah moal ngaridoan jeung Rasulna lamun awewe ini ti imah sekalipun ke majelis taklim anu agung tanpa izin suami tetep laknat mau tidak mau pan salaki urang mah Bandung, salaki urang mah teu ngarti, salaki urang mah bororaah medulikeun kana kewajiban. Sanajan kitu ibu, rek sugan tukang bobok, tukang tarok, tukang antari onrot, tukang mabok, tukang judi, salaki ibu nu geus ngawin ibu wajib ditaati. Tapi ketaatan selama sesuai jeung aturan agama. Nu mana salaki teu nyaram salat, teu nyaram puasa, teu nyaram ngaji. Sekiranya masih kena teu dicara mah Bu, salaki ibu sabedegul-bedugul nak salaki ibu masih kena wajib taat. Dina KTP-na Islam komo, lamun dina KTP-na Islam si Firaun mah teu boga kain KTP acan. Firaun saha pamajikan anak? Pamajikan Firaun saha? Siti tuh arapaleun. Apal Siti Aisyah? Apal di mana? Apal di mana? Iya tak, orang Sunda mah sok-sok tahu teh ya. Apal Siti Aisyah apal? Apal Siti Fatimah? Apal kabeh arapal. Firaun orang yang paling brengsek. Firaun orang yang paling berdebes. Berdebah laknatullah beakeun ku si eta mah. Iblis nganyang ka Firaun, iblis nganyang ka Firaun untuk mengangkatkan jempol saja. Iblis nganyang ka Firaun lain arek ngagoda. Iblis nganyang ka Firaun lain arek mawa kesesatan, lain arek mendorong kesesatan. Beda jeung iblis nganyang ka RT. Mun iblis nganyang ka RT mawa kana kesesatan. Mun iblis nganyang ka RT ngadorong kana kadorakaan. Iblis datang ke RT ngadorongna kana kamunkaran. Iblis datang ke Firaun lain membawa kesesatan, tapi mereka cungkeun jempol. Aya RT di dieu? Mana RT-na? Doakeun aya teu? Mudah-mudahan Ibu RT jeung Bu RT rek hadir teu hadir doakeun RT jeung Bu RT sakeluarga sing panjang umur. Nepikeun ka kiamat. Teu nyaho oge nepikeun ka kiamat arek duaan RT jeung RT. Tukang warung eueuh nu jualan beas eueuh jualan sayuran eueuh bupati eueuh gubernur eueuh camat eueuh rek ngurusan sing panjang umur nepikeun ka waktuna ngan selama umur ayeuna dipanjangkeun ku Allah sing aya dina kabarokahan. Si Firaun pang biadab-biadabna makhluk Allah. Biadabna luar biasa. Anna rabbukumul a'la. Cek Firaun, saya ini Tuhan agung, Tuhan tertinggi. Jadi lamun aya Tuhan di bawah Firaun, sahanapeun Firaun eta. Firaun itu seorang raja, seorang tokoh besar. Dilahirkan pertama kali ke alam dunia, geus jadi menak, geus jadi raden, geus jadi cikal bakal, rek jadi pangeran. Gede jadi raja, Firaun. Firaun itu orang gagah, orang songkak, kesombongannya luar biasa. Masya Allah, eta si Firaun. Bororaah ibu nyebutkan sholat wajib teu dilaksanakeun, teu ngawajib-wajibkeun acan, teu toat-toat acan, teu iman-iman acan, brengsek. Kehebatanana si Firaun, awak jeber, kagigir kilometer kagigir. Coba bayangkan si Firaun. Kebiasaan hobina perang can pernah eleh. Bari lain di tukang cicing teh panghareupna nya ge raja Firaun. Hebat luar biasa. Boro-boro jelema Firaun mah. Boro-boro urang seperti kieu. Boro-boro masyarakatna. Firaun itu suka berlayar di Sungai Nil. Yang mana Sungai Nil itu lebarna 6 kilo, bayangkeun. Sungai lain laut. Apal? Sungai model Cimaniri. Yang lebarnya itu kirang langkung aya 6 kilo. 6 kilo lain 6 meter aja. Unggul-unggul ke Sungarti. 6 kilo. 6 kilo kudu ka mana? 6 kilo mana? SBH-nya. Tah lebarna Sungai Nil di dieu ka mana? Ka SBH. Jauhna sakumaha? Ukur we sorangan ka itu. Lebarna Sungai Nil 6 kilo. 6 kilo itu luar biasa.
Setiap gelombang menerpa Firaun yang sedang berlayar, yang menunjukkan kegagahan Firaun. Gelombang, ombak, ombak, yang ngerti teh campur bahasa nasional. Itu si ibu di kalangkap wae. Ombak, mak, ombak, tah, ombak. Oh. Pengertian. Setiap perahu diterjang ku ombak, ku Firaun disentak. Coba bayangkan. Ombak nyamber, ombak datang, can datang karena parahuna, geus disentak ku Firaun. Ngajedom. Jadi tergoyang. Cai geus sieun ka jelema. Cai geus sieun ka jelema. Mata tahu masyarakat panggoblok-goblokna, masyarakat panggoblok-goblokna, jelema panggoblok-goblokna, makhluk panggoblok-goblokna, sosialisasi panggoblok-goblok gue sama. Itulah warga-warga masyarakat Firaun. Naon pangna goblok, mahnya deui eta Firaun ngakukeun pangeran tunduk taat, diikuti, dituturkeun sagala rupana kehendak Firaun dilaksanakeun, perintahna naon dilaksanakeun. Saumur hirup Firaun jadi raja. Pangarsa punten. Saumur hirup Firaun jadi raja. Kerajaan Firaun, kedudukan Firaun naik, na Firaun jadi raja lain hasil penyolokan umum. Datang ke kampung kerbutuh leres. Oh, geus jadi mah poho deui we. Firaun mah lain melalui pemilihan umum. Jadi rajana lain dicolok. Aya mah rajeun jadi pemimpin dicolok. Benar, ka RT anu usum dicolok. Tiba heula kakarak RT mah padahal RT gajihannya geus untung we urang dirawat, artinya dibebenah ku RT. Tak RT mah di dieu asup surga lagi kuduna RT dipanggelan sama kiai teh. Amin. Atuh Bu RT pangtarikna atuh amin gitu. Ngomong ieu mah. Naon sababna? Gawe capek teu kapake gajihan. Terus maka kan level RT mah jeung kiai saruana tara digara rajin tah. Di dieu RT jeung kiai digaji teu? Oh, saruana jeung di dieu teu digaji di Cikadu gede. Luar biasa bahaya eta. Mestina perhatikeun ku urang teh tah saha anu capek gawe, saha anu ngurus urang. Naon sababna? Itulah rombongan yang akan memadu kita menyampaikan risalah, menyampaikan tausiah, menyampaikan syariat. Jeung urang teh moal ngilu langsung ka Rasul, moal ngilu langsung ka ulama, tapi ngiluna ka kiai nu geus di dieu jeung ka RT. Dipertanggungjawabkeun ka ade, boro-boro jadi presiden kali puna boro-boro jadi raja. Tingkat RT nu tugasna keur ngurus masyarakat, lamun teu bener dipertanggungjawabkeun. Tak hati-hati, di dieu mah geus rame, memang geus viral di dieu mah RT nu pang hebatna, pang solehna, wilayah Pelabuhan Ratu RT di dieu cenah. Cenah aing oge. Cenah. Komo aya mah zaman hoak heuh. Firaun jadi raja tanpa dipilih. Firaun jadi raja teu melalui penyolokan umum. Saumur hirup ngarajaan anak nepikeun ka paeh can pernah didemo sakali-kali acan. Nepikeun ka paeh Firaun can pernah didemo sakali-kali acan. Riwayat, hadis, sejarah nu sugan nyaritakeun Firaun pernah harita di demo sakali karena teu ngabagikeun beas. Naon sababna rek ngademo kumaha kekuatan aya di si eta, kagagahan aya di si eta, rejeki milik rejeki sagala rupa harta aya di dinya. Kabeh. Makanya songkakna Firaun seperti itu, brengsek mah jelema pang goblok-goblok. Ieu nyarita ieu kudu nama leuwih ti kieu sabenerna mah. Leuwih disebutkeun goblok ka Firaun mah. Naon make kitu? Sebab iblis datang ka Firaun tujuanana lain keur ngagoda, lain keur ngaganggu, lain keur nyesatkeun. Pertanyaanana, nah si Firaun make teu diajak sesat ku si iblis. Make si Firaun teu didorong ayeuna munkarot ku si iblis, make si Firaun teu didorong ayeuna berbuat lacut, berbuat menyimpang. Naon sababna? Sebab moal guna-guna ceuk si iblis aing kapiran ngagoda sia mah on sia geus sesat duluan.
Malah dipikir-pikir cek si iblis aing jeung sia lamun ditimbang kesesatan sesat kene sia on. Maka datang ka iblis, datang ka Firaun si iblis tibang we ngacungkeun jempol. Top. Sakieu peuh. Top. On sia mah top sakitu doang. Bari memeh datang na oge, memeh datang na keketrok si iblis teh ka imah si Firaun teh. Trok teh make salam. Rek make salam kumaha? Naon sababna? Teu butuheun salamet jelema kitu mah, teu wauheun kasalametan. Sebab memberi salam hukumna sunat, ngajawabna wajib. Naon pangna kitu? Pertama kali yang memberikan salam kepada makhluk itu ribuan malaikat yang dipimpin oleh malaikat Jibril. Makanya ketika kita mendengar seseorang yang melakukan kesunahan, melakukan salam terhadap siapapun, kita mendengar wajib ngajawabna bororaah abdi di dieu nyalaman ka ibu sareng ka bapak. Ibu ngadenge di mana wae jelema assalamualaikum rek jajaluk rek sema rek sahabae, ibu ngadenge jawab waalaikumsalam. Eta teh rahmat kanyaah Allah, maghfirah Allah turun tidinya. Makana si iblis datang ka Firaun mah teu salam tapi keketok. On inilah kira-kira. Ari ku si Firaun teh dijawab. Soho itu. Keur mah goblok tolol. Keur mah goblok tolol. Goblokna naon goblokna? Make dijawab eta saha? Boros sia teh pangeran. Boros sia teh Tuhan, piraku Tuhan teh nyaho eta di luar saha? Piraku teh nyaho nu keketrok eta saha? Teu wau kana sorana. Kuduna pangaran pangeran nyaho. Kapan lain setiap makhluk, setiap apapun yang ada di muka bumi diciptakan ku pangeran, eta pangeran diketok-ketok nyebutkeun eta saha di luar. Allah goblok. Ini asa kurang kita nyebut goblok teh lamun lain di masjid dia luar biasa yuk. Goblok. Eta saha di luar, eta si iblis ngagalak gak seuri. Buah seuri. Makanan tuh diturutan. Can aing ngomong, can aing ngabahas geus diturutan. Dengekeun tak kujejeber. Aing teh rek ngabahas mengenai seuri. Matakan seuri buah kakak. Awal mulana ceritana si iblis yang cerikeun setan. Anu seuri melampaui batas, isrop ngaranna, lain tersenyum, lain ibadah diniatanana, maka eta seuri lanat. Cep tong sareng kieu. Komo imah di masjid majus teh. Marsa masjid. Komo imah di masjid ieu mah. Masjid mah geus diagungkeun teu dieusian ku ibu ge geus agung. Tiap hari agung ieu mah. Nu ngabangun ieu engke pangheulana diangkat ku Gusti Allah teh caricing ti dieu teh nu sok ngeusian ieu majlis tiap hari masjid ieu tiap harina. Bangunan di alam dunia yang tidak akan menuntut laknat, yang tidak akan merugikan, nu moal dihisab teh masjid. Kullu binain wabalun ala sahibihi yaumal qiyamah illa masjidah. Setiap apapun yang kita pernah bangun selama hidup di alam dunia, apapun yang pernah kita buat hidup di alam dunia, apapun yang pernah kita bikin di alam dunia, baik itu pila, rumah atau kandang ayam sekalipun, di yaumal qiyamah ngahisab akang. Nyeun kandang hayam dihisab Allah Subhanahu wa taala. Komo nyeun pila, komo nyeun bangunan teu kapake. Makana wajarlah Kangjeng Nabi menunjukkan kehidupanana biasa saja. Kangjeng Nabi mah atapna geus lain ku nu kieu atuh. Atapna ku palapah korma, usum hujan atuh ngagebret ka handap, usun panas kapanasan. Tetapi kunaon Kangjeng Nabi ketika masuk rumah, inilah surgaku. Nah, setiap bangunan apapun akan dihisab, dipertanyakan. Boro-boro ngabangun pila, boro-boro ngabangun imah. Sadayana bakal dihisab, samaruk dihisab teh amal urang, samaruk dihisab teh pamajikan hukum, samaruk dihisab teh anak kumpul. Apapun yang pernah kita buat, apapun yang pernah kita bangun selama hidup di alam dunia, kanang hayam dihisab ku Allah Subhanahu wa taala tah kade. Cing kade matakan teu gableg hayam tong sok nyieun kurungna. Heuh keur naon euy?
Ieu kana hayang jenerakeun. Lucu eta keur naon ngeun Imam Manawian sugarne aya hayang batur ngampi tolol. Yang batur tong sok barang jeung supaya kecuali masjid yang tidak akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena masjid itu merupakan Baitullah. Masjid yang selain daripada masjid yang sudah dibesarkan, diagungkan, yang namanya sifatnya itu Baitullah, rumah Allah, daripada Ka'bah, banyak-banyak masjid yang merupakan rumahnya Allah. Dan bukan hanya di bumi saja, di langit pun ada Baitullah, yaitu Baitul Ma'mur. Bait yang dimana tempat itu tiap harinya dikelilingi oleh ribuan para malaikat, itulah Baitul Ma'mur. Sama kapasitasnya, sama derajatnya, sama tingkat kemuliaan manusianya manakala mendatanginya seperti jelema nu ngadatangan masjid keur hirup dalam dunyana. Karandul sih amang ieu mah. Ieu nu kedulna ieu kamarana ieu haradir kabeh teh ieu. Mudah-mudahan nu can daek salat berjamaah di masjid sing dibere taufik jeung hidayah ku Allah Subhanahu wa taala. Bisi kabur kiamat, bisi kamu diruntuhkan di golongan di alam dunyana, sementara alam dunia ini di golongan masjid aya keneh, umat muslim aya keneh, umat nu beriman aya keneh, jelema kabeh nu salamet muruna ka masjid. Masjid teh diangkatan ka Allah Subhanahu wa taala. Tukang adan jadi kenekna, imam jadi supirna. Cek tukang adan buru woi buru lalumpat tah nu sok rajin mah nu biasa mah moal poho jalan. Ieu nu kadang-kadang tah anu paeh sakali tah ka masjidna. Ya saya tambah ke masjid teh waktu pae ngumpul pangharutna. Eta nu ngabingkungkeun mah. Cok tukang adan teh boro nu tara ka masjid mah tersesat. Ongkohnya jalan masjid tapi mengkol ka dieu akhirna masjid hibar manehna karak jol datang. Aya deui anu kaburu nangkel begitu 2 meter ngagubrak deui ka handap. Eta jelema nu teu betahkeun di masjid. Makana ceuk ulama, punten, al munafiq fil masjid katoer fil qopas. Jelma munafik, jelma nu imanna teu bener, jelma imanna teu sampurna, pecahkan bawa ke masjid kos manuk di dalam kurung. Bruk hayang teh keluar we. Jadi ketika di masjid mah jelma munafik mah teu betahun. Betahna di pasar, di warung, di gonggo, di tempat-tempat anu di mana eta tempat kamaksiatan betahun dirinya. Lamun di masjid mah di masjid inget nanti ka pasar, inget ke tempat nongkrong, tapi lamun di luar masjid teu ingetan ka masjid mah kitu mah jelema munafik gitu. Engke we inget ka masjid nanti ketika adan leuh lamun mantog deui. Adan euy, adan nyahoeun. Adan euy, adan kehead eta cek sahadulan sama adan tapi teu inget ka masjid. Dan gitu orang munafik ciri-cirina ngan mudah-mudahan sadayana masyarakat di dieu anu dibimbing, anu diarahkeun ku saepuna urang, ku guru urang sing dipaparingan taufik jeung hidayah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Tah eta kitu ka mana tadi teh aing jadi ngacapruk ieu teh. Ngapikeun ka mana? Fir'aun. Si Fir'aun bedebes, bedebah, brengsek, goblok, tolol pangtolol-tololna. Boga pamajikan soleh teu, solehah teu. Solehah, pamajikanana nomor 1, pamajikanana dimuliakeun ku Allah. Pamajikanana termasuk golongan wanita yang solehah hidup di alam dunia, tetapi gablek salaki modelkeun kitu tah. Lain bangkawarah ka jelema hungkul, lain bangkawarah kana bina hungkul, tapi bangkawarah langsung ka Allah Subhanahu wa taala. Tetapi eta jelema, eta si Fir'aun begitu dikunjungi ku si iblis cuman rek ngacungkeun jempol hungkul, bari datang lagi tadi teu kanyahoan, teu nyaho, boros sia mah ngaku pangeran. On cenah aing di luar kok teu nyaho sia. Sia teh jadi pangeran teh lulus teu cenah. Lulus aing mah cek si Firaun. Piraku aing teu lulus, Pak. Ari maneh saha iblis. Tuh dialog lah si Firaun jeung si iblis. Barang ari geus nepi dia perdialogan cek si iblis on. Ari sia wani-wani teuing euy. Wani naon? Aing mah terus terang we jujur ku Allah dilaknat, aing lain ku karena aing jadi ngaku jadi pangeran. Aing mah yakin niman aing mah yakin aing mah sadar aing mah anu nyieun aing teh pangeran. Jadi pangeran selain daripada Allah ceuk saha? Iblis. Ngan aing mah teu eman saja, ngan aing mah teu seneng saja, ngan aing mah hasud, aing mah terasa poe dititah sujud ke Adam. Aing mah ngaku pangeran, aing mah nyaho, bahkan aing dididik ku malaikat, bahkan aing sujaran baheula kieu. Aing mah ka Gusti Allah mah sujud, ngan teh sujud so teh ka Adam.
karena perintah Allah. Jadi lain sujud ke Adamna tapi teu sujud karena perintahna. Memang lamun ditingali karena kapasitas derajat si iblis diciptakeun dina seuneu Nabi Adam anu hasilna urang kieu tah, nu hasilna ibu-ibu kieu tah kadang aya nu hideur nu bodas nu petot nu penyoknya. Eta teh wajar diciptakeun teh dina taneuh. Si setan mah diciptakeun tina api. Aing mah teu sujud sote dikarenakan teu ngaku sote lain teu ngaku bahwa itu lain pangeran, tetapi tengaku bahkan aing lebih mulia daripada Adam. Eta ari siaon siama turunan Adam siama ya ibnu Adam kan siapa ya ibnu Adam kok bisa sia dijieun dina taneuh ngaku pangeran. Masya Allah luar biasa. On sia tobat kumaha kan pangeran anu agung teh aing cek Firaun. Oh mun kitu mah on sia mah top lah. Pokona panglaknat kadua kahiji maneh dewe kadua cek saha? Cek saha? Cek aing ieu ngomongna ieu. Aduh supaya eta ka ustad ka kiai boro aing teh dipangajikeun di dieu mere tausia nyebut iblis. Cek saha eta? Cek saha? Cek iblis. Dina sejarahna kitu top markotop maneh mah orang brengsek na makhluk. Dewe kadua on aya namanya rankingna sia kahiji tah pokona menang ranking. Urang babarengan engke dina rangka Allah Subhanahu wa taala. Balik deui kesimpulanna sejarahna walaupun ibu gaduh salaki, gaduh caroge anu ngabangkang ka Allah Subhanahu wa taala, tapi peribadahan ibu teu dilarang eta ku salaki teh taat bae Bu. Rek ka mana bae izin ka salaki tetep bahkan hiji deui 5 menit deui hapunten 5 menit deui Bu bahkan lamun ibu seneng kana wangi-wangian lamun ibu seneng berhias memeh ibu kaluar tengongkeun heula ka salaki lamun rasa wangi eta bebeukeun heula ka caroge tah naon sebabna ayu mamraatin istatorot lamun pek awewe make minyak wangi-wangian tujuanana tujuanana supaya hang kaangse ku tukang ojek supaya hang kaangse ku tukang tani supaya hang kaangse ku budak mora maka pahia zaniyah maka ibu sekalipun berhijab ibu sekalipun pakai kerudung tapi minyak sengit dipake tanpa ridon salaki kaameun ku tukang ojek kaameun ku budak mora ibu termasuk wanita yang berbuat jinah karak wangi-wangianana ditempelkeun ka awewe kaangseun ku lain mahram geus hukumna jinah tapi lain jinah nu maksud jinah besar sehingga sampai laknatna numpikeun ka ajabna luar biasa. Jinah di situ mendorong kepada perjinahan. Sanajan ibu rupa geus peot, geus nini ngan seueun eta budak ora teh kana munyak ibu. Mungkin lain jeung ibu jinah nama. Mungkin lain jeung ibu berbuat maksiat nama. Bisa jadi ku akibat wangi yang semerbak dari muka badan ibu yang dicium oleh kaum mahram lain, maka bisa saja itu berbuat jinahnya di orang lain disebabkan menarik rasa harum di badan ibu. Kahartos kumaha jang kadung sok make perhiasan kadung sok make sesengitan gampang semprot caroge urang kersi dulu kena dihau bedol aing arek keluar ke depan heula tak ka heula salaki sesana bikeun ka tukang ojek intisarina dari pengawasan Allah ta'ala istri nya hati-hati ngadatangan majlis mulia semulia apapun itu majlis jika tidak izin pada suami maka laknat Allah turun nu hartina mau tidak mau ibu kudu izin setuju tuh? Setuju bapak-bapak ayeuna belikan rekomendasi kemudahan agar supaya can istri urang mudah untuk melangkah terhadap kebaikan tong bungen geus dicebutkeun kieu jadi cukang urang teh tuh sia dengekeun pan ngaji penting kudu izin heula ka aing naon oge kudu izin ka aing matak ayeuna sia rek ka mana-mana izin ka aing isukanana Pak abi rek ka majlis taib ulah teu meunang teh diizinan mah sia dilaknat tong kitu dumeh aya keterangan kitu mudah-mudahan hasil wasilah urang biasa ngariung di dieu hasil wasilah abdi biasa cumarios dina ieu patempatan mudah-mudahan sadayana kampung ieu ahlina sing diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala karena hidayah banyak sekarang terlihat terdengar dan sangat mudah untuk diraih palbah hidayah ngan nu hese mah taufik naon sababna ceuk Kangjeng Nabi qalilul taufik khairun min kasiril akli sedikit paparin taufik di Allah Subhanahu wa taala lebih menyelamatkan, lebih membahagiakan, bakal ngajar
terjamin daripada mempunyai otak-otak yang cerdas. Kenaon S1, S2, S3, kenaon jago bisnis, kenaon jago usaha, kenaon detail, kenaon derajat, sakira-kira di mana usum pengajian jelema teu datang kana pengajian, di mana dur asar, dur lohor, dur bedug teu daek salat berjamaah di masjid. Sakitu geus kasupkeun jelema pinter, tapi ketika teu diberikan taufik walaupun hanya sedikit tetap rugi jelema. Hatos, jadi nu mahal naon? Taufik. Naon ngaran taufik teh? Taufik itu adalah kehendak, keinginan nurani dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita meminta istighosah kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan pada kesempatan malam hari ini Allah berikan segala kemudahan untuk kita semua. Amin. Mudah-mudahan suatu saat akhir kemudian di lain kesempatan dalam acara apapun, haflah apapun, kita bisa dipertemukan lagi dengan suasana yang lebih daripada hari ini, malam ini. Andai kata Allah berikan pada kesempatan malam hari ini keberkahan, mudah-mudahan di kemudian hari berkahnya melimpah, berkahnya bertambah. Amin ya Allah ya Rabbal. Kira-kira nak sakieu kaharti teu? Kaharti teu? Memeh ini ka dieu diamanatan ku kolot simpuri kujang lamun sia rek cacarita di mana bae tanya sakira-kira geus 15 menit atau nepi setengah jam mustami nu ngadengekeun tanya ka harti can lamun geus ka harti beres we cenah ngaji mah da sebab ngaji mah kudu nepikeun ka harti can Karti can jawabanana ceuk kolot simpuring teh jang tanya we sakira-kira geus 15 menit atau setengah jam mah ceuk kolot teh ka harti can lamun nyebutkeun can ka harti geus we da jelema anu belet mah percuma dipaksakeun ge engke deui we. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.